Gecek bumi li anna sayyidal mursalin wa khotiman nabiyin fi karena sabenerna gustine para rasul jeung penuntungan para nabi aya di kami saha kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi yeuh nu dicaritakeun Isra Mi'raj nabi urang nabi pangakhirna Nabi Muhammad sallallahu alaihi ngabenerkeun bapak ibu sadaya bahkan Nabi Muhammad nabi akhir zaman bener. Batur mah kuari geus rame-rame gapatar, batur mah gerakan pajar nusantara, nabina Nabi Musadek. Urang dieu neuk ilmu moal ka dinya. Weh, doang nuhu pang moalna. Kula teu deuk ngajak leutik-leutik acan. Ai moal kumaha teuing? Ai endek kula mah jauh kumaha teuing. Moal-moal ilmu ka Musadek moal. Kamari memeh Musadek aya Mirza Ghulam Al-Ahmadi agamana Ahmadiyah. Moal ilmu keneh bae moal. Lamun ti ditu ti Jakarta aya serangan ka dieu mawa mobil Innova kijang Innova dibikeun ka bapak-bapak titah neken asup ka dinya moal neken moal Innova dijibikeun geh moal daek moal bu mahal ieu Islamnya diojolkeun jeung Innova teu dibikeun-bikeun kunaon aing ngojek meunang 20.000 teh salat dohor Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulullah sallallahu alaihi madamati syaroya wal baroya wa jama'ana lihadihi laylah min walimati isra wal mi'raj ala sabilil imani wa tibyan ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu safi'ul baroya paskuru ila mudabiri hadal amro alladhi qad amaroni li'an akhtuba khutbatan mukhtasaratan muafakotan lihadihil walima qobla an akhtuba wa ba'daha atlubul afwa wal udra tauba liman khofa an akhihi liqaulihi sallallahu alaihi al-mu'minun ma'al mu'minin kal bunyanil wahidi yasudduhu ba'duhu ba'da rabbana innana sami'na munadiya yunadi lil iman rabbana arinal haqqa haqqa warjukna tiba'a wa arinal batila batila warjukna jtinaba ya ma'saral hadirin wa jumratal mustami'in alaikum bimujalasatil ulama wastima'i kalamal hukama wal pukoha wa nahnu min ahli sunnah wal jama'ah amma ba'du faqad qalallahu ta'ala fi ayatil karim wa huwa asdaqul qailin bismillahirrahmanirrahim ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka syahidan wa mubasysyiran wa nadhira qala aidan subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsal ladzi barokna haula alladzi barokna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir qala rasulullah sallallahu alaihi inna rajaba syahrullah wa sya'bana syahri ramdana syahru ummati Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balighna Ramadan wa hasil maqasidana amin ya rabbal alamin ya rabbal alamin wa ba'da salam wa hamdalah tipayun saparantos kaula uluk salam sasarengan urang pancatkeun puja sarang puji ka hadorot ilahi robbi shalawat salam muga didugikeun ka paduka alam Nabi Agung Muhammad
Saparanto salawat salam tiba ka Kangjeng Nabi, muga-muga tiba ka keluarga Nabi, ka sahabat Nabi Anshar wal Muhajirin. Amin. Kajembaran kabahagiaan kasuksesan ridho Allah, selamat dunia akhirat, muga ku Allah ditibakeun ka sadaya masyarakat. Di dunia na sing diangkat darajat, kahirupanana sing pada maslahat, ngahadiran pangajian sing kenging ilmu nu bakal mangfaat, silaturahmi sing salamet dunia akhirat, ngayakeun rajaban sing jadi syafaat, urang ngadoa hujan supaya rahat, mudah-mudahan balik urang menang berkat. Min BKBHan ya robbal. Tipayun kaula nyanggakeun salam silaturahmi ka Kiai Pai beserta penitia Isra dan Mi'raj Nabi. Tak lupa juga kori-kori yang telah membacakan Al-Qur'an tadi. Para kiai, para haji, para santri teditataan hiji-hiji. Urang doakeun ulama sadaya nu masih aya di muka dunia, muga-muga sing paranjang yuswa. Barokah ilmu ulama muga bisa nyalametkeun urang sadaya, salamet jiwa raga, salamet nagara katut agama. Beh dituna urang sadaya sing salamet tina bendu nu maha kawasa, salamet tina neraka sing meunang rahmat Allah Ta'ala asup surga. Ya robbal. Lamun usim naon ieu datang Haji Salman, dak lain usim hujan, usim amin. Ya robbal. Tak lupa juga aparatur negara, sipil wa imam liter, pak camat merangkap para muspika, pak danramil, pak kapolsek manawi aya, bapak kepala desa beserta ibu, tak lupa juga aparat lainnya, RT RK, tak lupa juga para pemuda, pamudi, karyawan, karyawati, santriawan, santriawati, siswa-siswi yang sama-sama ikut partisipasi dalam rangka memperingati Isra dan Mi'raj Nabi yang saya cintai. Bapak hadirin, ibu hadirat sadaya, sengaja di kampung ieu dina malam ieu diayakeun pangajian liwat tema rajaban. Sanes muludan, sanes ruahan, sanes kawinan tur sundatan, ieu mah acarana rajaban. Cek santri mah, cek baris kolot mah lain rajab, rejeb. Datang ledak bulan rejeb cenah. Berarti lain rajaban ya rejepan. Rejepan. Salah ngomong rejeb mah teu aya dina kitabna, aya ge rajab. Rokna Rasul, Jimna Jibril, Bekna Burok. Rajab, Rasul, Jibril, Burok. Tiluan. Air Rejep mah Rasul, Jibril, Pacul. Tiraku Jibril manggul Pacul. Bener. Nah, iya urang rajaban tiluan. Nu diomongkeun age, iya kadituna ge lolobana tina tilu-tilu. Sebab syariat Islam didirikeunana paling loba tilu-til. Urang ge hirup di alam dunia tiluan anu kudu ku urang di deketan. Hiji nu boga agama saperti para ulama ulah jauh jeung iringan eta. Anu kadua nu boga nagara jeung pamarentah ulah sok siling hewaan jeung pamarentah. Bener teu? Nu katilu jeung tatangga ulah sok pararasea. Jahirup kudu jeung tatangga, paeh mah komo sok ku tatangga. Bener. Nan lamun paeh Haji Salman urang dieu nu paeh nuk diteang moal nyaran kiai deket, bener teu? Nu mantak memeh kiai jauh, kiai deket supaya aya araya ieu kiai deket aya. Japaeh mah ku kiai deket kitu tah. Para lulus sadaya tilu-tilu bae heula, tilu-tilu. Ya urang nuk diajina ge ieu judulna tilu-tilu. Rajab ieu ro jimbe rajab Rasul Jibril bur. Ai Rasul jenis insani, jenis manusia. Ai Jibril jenis malaikat, ai Burok jenis sato, tiga jenis bekerja sama menuju Allah Subhanahu wa Ta'ala ingin diberi pekerjaan yang akan mendapat ganjaran. Apa kerja yang akan mendapat ganjaran? Adalah sholat lima
paling gede eta mah salat 5 waktu mah dikerjakan menang ganjaran, tidak dikerjakan menang siksaan. Bener teu? Tah salat 5 lamun nanyakeun bulan Rajab aya kegiatan naon? Kegiatan lahir salat 5 waktu. Ngeun bulanna bulan ieu mah lain bulan urang, bulan Allah cek Rasul tadi kukula dicaritakeun hadisna. Inna Rajaba Sahrullah, sabenerna bulan Rajab eta bulan Gusti. Wa Sya'bana Sahri, jeung sabenerna bulan Ruah bulan kami cek Kangjeng Nabi. Rondona Sahru Ummati, bulan Ramadan mangke 2 bulan deui ti kuarita kurang lebih bulan urang, tama wajib dipuasaan. Ari kuari mah ieu bulan Rajab teu wajib puasa. Najan teu puasa teu mantak doraka, najan teu puasa teu mantak cilaka, najan teu puasa teu mantak disiksa neraka. Sebab puasa dina bulan ieu mah digaweanana sun. Ai sunah cek hukum agama, digawean meunang ganjaran, teu digawean teu meunang siksaan. Kumaha cek nu ngedul? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nan aya urang dieu tutup puasa aya. Subhanallah. Ngan puasa lamun dilaksanakeun puasa sunah Rajab, ngiparatan tanggal 1 ngiparatan dosa 3 tahun, tanggal 2 ngiparatan dosa 2 tahun, tanggal 3 ngiparatan dosa 1 tahun. Lamun 3 dinten berturut-turut dipuasaan, ngiparatan dosa 6 tahun. Alhamdulillah. Sopo singkang alhamdulillah? Saha nu alhamdulillah saha? Nu puasa, nu teu puasa mah innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Aya di dieu nu innalillahi aya. Aya nu baris kolot teu puasa aya. Neuk iraha puasa nu kajaga bae di akhirat. Dasar eueun nu ngiriman. Wajar teuing boga anak barletan, wajar teuing boga anak wedal dina keagamaan, atuh kolotna geus tereh paeh tadek ngalakonan. Lain betul-betul deui kieu teu betul mah diondang. Hewa-hewa acan yeuh kieu teu betul. Akur. Tak itu, mudah-mudahan sanajan tahun ieu teu muasaan, tahun payun mah urang diberi topik hidayah ku Pangeran bisa ngalaksana muasaan. Amin. Ya Robbal, endek nak puasa endek, angkuh bagede ya, kadaek nuaw. Ingke bulan Sya'ban, nisfu Sya'ban, ai bulan Ramadan, ma bulan urang, tama wajib paruruasa. Anu global nama tilu, hiji nu wajib puasa Islam, nu lain Islam mah teu wajib pu. Anu kadua baleg, anu teu baleg mah teu can baleg mah teu wajib pu. Anu katilu dul akli, anu boga akal, anu edan mah teu wajib pu. Daek edan daek puasa. Daek edan daek puasa. Daek puasa alhamdulillah. Dasarna ge kula ge teu hayang ieu urang di areredan mah teu hayang kula mah diondang ku nu edan. Aing keur teu datang mah ku hayang sapara ka haji, aing geus balik mah ku hayang-hayangna bae. Dang nu edan we aing. Aya nu kitu aya. Eta mah urang dieu lamun endung bae puasa menta edan ka Pangeran. Menta edan. Aing ci Kangjeng Nabi mah al-majnun pununun. Nu edan mah lain teu puasa bae rupa-rupa. Aya nu calana bagus dibolong-bolong eta ge edan. Aya nu kitu aya. Aya budak pamuda make anting eta ge edan, edan celina. Nu make kongkorong edan beuheungna. Aya di dieu geus kitu aya. Laju baris bikang, al auratul mar'ati kuliha badaniha, orat bikang sakabeh badana. Nu make androk sapotong eta edan. Aya di dieu nu arerean kitu aya. Aing mah sararieun pinganting tadi ka direg-regan mobil hareng sieun edan. Hareng jalana. Luang nu edan bae jalan teu diendahan dewa. Da kitu para durus sadaya, ieu mah neuk ngajina urang ngaji Rajab. Rajaban 3 bulan diomongkeun 3 tah. Kangjeng Nabi ge syariat nu dilaksanakeun dina Islam mah rata-ratana 3-3. Eta neuk salat
meme sholat ngala wudu, sapa mangih kulama eta ngalaksanakeun wudu tilu-tilu, bener teu? Eta lamun kekemu sabaraha kali? Ngumbah irung, ngumbah beungeut, ngumbah leungeun, ngumbahna ngusap sirah, ngumbah ceuli, ngumbah suku, dahar oge. Aya eueuh deui mah ka mana deui mah tos ngumbah suku mah ngaco, mending kana dahar. Dahar oge tilu kali nu ngeunaheun mah isuk-isuk mumuluk geus dahar eta. Ka sore ngawadang dahar eta. Kakarek sore-sore dahar, padahal nama satilu kali ge dahar-dahar bae eta. Akur teu? Tilu-tilu. Laju urang salat dina kalimat Allahu Akbar, ladak kebelkeun seutik, ya kudu meunang tilu. Allahu Akbar, qasdu ta'rud ta'yin. Lamun teu meunang eta qasdu ta'rud ta'yin dina maca takbiratul ihram, lam tasihha salatuhu. Teu sah salatna. Entah kieu urang tilu-tilu bae, sugan bae ku lagi ulah kurang ti tilu mah. Ngarana keur ngalasan ieu ja ieu wadah geus dieu tilu deui cai. Tilu nyaon? Nyaon. Tilu bae tilu. Ngan eueuh bukuran. Tangkai mah kieu bae daekeun. Kumajikan kunaan ka datang ti tapen kieu bae, eueuh isingkeun neng kabeh cai. Hujan dasar ti luhur langit, hujan bae datang ka dieu dibere cai bae deui. Teu bogana naon meureun ieu mah di dieu. Nah, dina ieu waktu teh anu berjuang hiji rasul bangsa manusia, dua malaikat, nyaeta malaikat Jibril bangsa malaikat, tilu sato hewan menuju Allah Subhanahu wa ta'ala. Rasul ngawakilan urang, Jibril ngawakilan malaikat, sato diwakilan kuburo. Nan sato ge ibadah, ibadah ngan teu sarua jeung urang, teu mangih ulama kebo ruku. Ngedeprek bae eta mah si eta. Aneh tina nangtung kedeprek bae. Aya jelema ge nu kitu bae aya. Eta urang salat henteu kudu akur jeung pelaturan anu nangtung bae aya teu cager mah. Sebab salat mah aqimi salat, nu nangtung salat parka umarokiin pas judu mah sajidin. Da tilu tah, titah nangtung, titah ruku, titah sujud. Kumaha jato kuat nangtung, diuk ripuh, ngedeng kawalahan, ngingkir teu kawawa, nangkarak ge teu bisa, cak patul muin au ma'a biroksihi, isarah bae ku sirah, kuku sirahna ge geus tadek unggek-unggekan, bi azfanihi, ku telapok mata bae, matana ge tadekeun kekeureudeupan, jalankeun rukun salat di jero hate, kuku hatena ge geus eueuh kakeleterekan, bawa kamu salatan pae nu kitu mah. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Tadina ieu bulan Rajab teh aya peristiwa Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Bejakeun riwayatna, bejakeun. Nu mantak ngondang kiai ge loba nu teu timu kana riwayatna, urang aji ayeuna cek dina riwayatna kieu. Fa amma sababul mi'raj anal ardu iftaqarat ala sama'i faqalatil ardu anna khairu minki li anallaha zayani bil bihari wal anhari wal asjari. Anapon ari sabab musababna aya Isra jeung Mi'raj anal ardu sabenerna ieu alam dunya iftaqarat ngarasakeun bangga diri gegedeun perasaanana bagus aing goreng batur pinter aing bodok batur sugih aing masakat batur nan aya jelema geus kitu perasaan aya lain aya deui jelema di jentina bumi ieu bumi kitu moal teu kitu bae. Lamun nu boga duit eta di lumur saripang aingna bae. Lamun nu kasep jeung nu geulis kadang-kadang teu salat-salat acan sarasa panggeulisna. Aya di dieu geus kitu aya. Laju nu kasep teu meunang salah seutik di kang hayang nalak-nalak bae jaku manehna pangpayuna. Aya nu kitu aya. Kulama ieu ulah di dulu pangna sedemeh pang pinterna ngaji cenah kuatna korsi. Aya cadangan mah kula pira ku di dieu ngaco. Lain ieu mah lain ku pangpangna ieu mah. Jadi bumi eta ngomong ka langit, ana khairu mingki aing leuwih bagus daripada kumaneh langit cek bumi. Li anallaha karna sabarna Gusti Allah jayani, asal kalimat jayanani karna eta kalimat bina mudoab. Geus mapaesan Gusti Allah ka aing cek bumi bil bihari ku laut
lautan wal anhari jeung wahangan wal asjari jeung tatangkalan. Bener ibu-ibu, bapak-bapak, ya di alam dunia aya laut aya. Ararapal urang dieu ka laut. Gandeng aing rada pondok bohong eta saparoma aya nu teu nyaho ge. Aya di dieu nu canyorang ka laut jelema aya. Nginaon bae di dieu bae ka Mekah teu can ka laut ge teu nyorang. Ka bina-bina teuing murah ka laut mah. Cimandiri laut. Jadi tu ka laut, aya wahangan aya di dieu aya wahangan. Aya cek bumi ge bumi nu ngomongkeun. Tatangkalan aya tatangkalan. Boro-boro dihandap di luhur panggung ge aya ngabres ka dieu lah. Parukna menuk ceramah embe meureun dibere jukut. Hewa aing mah ibuah teu dibikeun. Aya tangkal diabreskeun. Lain ku koret ku teh meureun boga angseukeunna teh embe doang. Eta dina pot aya tah. Aya eueuh mah kumaha keneur. Aya di alam dunya lautan wahangan jeung tatangkal. Cak langit pakolati sama ngomong langit anak khairu mingki aing leuwih bagus daripada kumaneh bumi. Li anallah karena sabarna Gusti Allah jayani geus mapaesan ka aing bisamsi kumata poe wal komari jeung kubulan wal kawakibi jeung bentang. Bener di luhur langit aya mata poe aya. Aya bulan oge aya. Bentang oge aya. Ta eta ti luhur langit ngabelah henteu ka handap. Luar biasa, luar biasa. Nu mantak ulah dihanakeun nu luhur mah. Doang urang dieu kumaneh teh jadi RT RT acan ngagorengkeun presiden ting torego. Mun endah mah kumaneh meureun nu jadi. Kadang-kadang ka kiai maido aya nu ka kiai maido aya. Kiai maca surat cenah unggal salat cenah nu eta deui der be kumaneh imamna maca kuliah tungtungna lakum dinukum walab dolin. Geula ampun aing dia pipinteureun bae batur amin lagi. Nu sok maido ka nu luhur aya lain saeutik doang bumi ngahanakeun ka luhur langit. Bagus aing cek bumi aing boga laut, boga wahangan, boga tatangkalan. Cek langit komo aing boga mata poe. Eta urang tapen masyarakat kabeh ge eueuh mata poe, beh ti sawah ge mani buru-buru sieun ka poekan. Bener teu? Boro-boro nuti leuweung, nuti kebon, nuti remat, jaro be jaro tiba di desa padahal geus di jero kunaon aing neuk poek mah balik. Bener-bener sieun kana poek mah boro-boro di leuweung di lembur ge eueuh sasaha poek sieun teu jabo bongkong sari deukeut bae. Eta bapak-bapak bu ulah maido eta teu salat subuh ka masjid kunaon ku sieun poek. Bener teu sieun poek dasar mah gogodan ku kunaon ku iblis dipoek-poek hatena jana-jana poek oge lamun lain nu adan mah nu nyawara kadu nu meletut bae teu lumpat bae. Lamun diurang diharep aya masjid atawa napi musala kadang nu adan diburi aya kaduan meletut gaduh ka mana lumpatna moal teu kana kadu jak hareup mah ka musala mah teleuk dianter ku pamajikan jamulung kadu mah digusur pamajikan hayu jeung dia jaisuk mah ku batur kadu mah can beunang tai mah geus ku saduaan ka tingcak. Atuh aya nu kitu aya. Nah iya para dulur sadaya, langit ngaku aya mata poe, lumayan aktivitas urang eta sehari-hari nu tukang ngojek. Hayo teruskeun ngojekna, nu tukang nyenso, teruskeun nyensona, nu tukang bisnis, nu tukang nyupir, nu tukang ngaji, jalengkep di alam dunia ge, di alam dunia mah nu daekan aya, nu ngedul oge. Bener teu? Nu pinter aya, nu bodo oge, nu adean aya, nu kereng oge, nu barahan aya, nu koret oge. Aduh aing di dieu mah sagala aya amun aing. Lengkep. Eta nu kereng baris bikang atau baris laki? Refe berarti kabehan. Lamun nu kereng bikang, atuh untung ku teu talaki ku salaki. Kereng-kereng teuing hewae. Lamun nu kereng lalaki untung teu dipancal oge batur ka padeg nu hadean bener. Nu mantak kula sok sakereng-kereng boro-boro jadi karumane kiai oge ide kereng-kereng teuing mah telok pati diondang. Jahewaon masyarakat kita mah kiai eta kereng-kereng teuing doang ku manehna bepang surgana. Hareng kiai ge teu boga kikitir di surga mah. Teu nyono kabayaran teh nyoh henteu. Akur teu.
Dah langit ngaku mata po, ngaku bulan. Eta ngabela eta bulan ke alam dunia. Jarang di alam dunia aya kegiatan Isra Mi'raj Rajaban lamun di bulan Rajab. Bener teu? Jarang Jumadil Akhir Rajaban, jarang. Jarang aya lain eta teka bagian waktu. Tak itu para rusana ya, bulan jauh saja bana. Kitu gecek bumi, aing mah robak udi aku nama. Aing mah boga Ka'bah, parantia juruhul anbiya wal mursalun, paranti jarah para nabi, para rasul. Bener kabeja di alam dunia, ayah Ka'bah, ayah Baitullah, ayah. Kabeja, kabeja. Ayah urang dia nungus bunga haji, ayah. Anu can bunga haji ge ayah. Ayah anu can bunga haji. Hayang etaka Mekah. Bener hayang na. Boga duit na, hei atuh tiku tulus teu boga duit mengaco. Boro-boro ka Mekah ka pasar ge teu tulus. Teu boga duit tenan parukna mengondang kiai neuk datang aya eueuh duit baja moal. Meunang hayangna doang, geu kawin ge eueuh tinggal ngejeng jeung dina lawang. Bingung. Rencana be boga pamajikan tilu, hei es baunggal peuting di gardu. Atuh lain aya-aya deui bungu loba. Loba. Aya nu dijaga batur sieun kotok, aya nu maling horeng eta nu tigar dunu rewa. Ewana di ditu di malingping, aya di dieu mah moal meureun, moal teu kitu bae. Hayang bener ka Mekah hayang. Ka Mekah mah teu boga duit moal datang, terkecuali make karamat, make ilmu mah bisa datang. Saya Abdul Muhi pamijahan, ti pamijahan bisa ka Mekah 8.000 kilo, mapah. Syekh Mangsurudin Cikaduan teuleum di sumur Jamjam timbul tadi Cibulakan karamat tama para wali. Lamun urang dieu hayang nurutan para wali moal jadi ceuk ge ngajaran urang dieu hayang ka Mekah teuleum lep be 3 pe 3 peuting ngaranana timbul podar. Bener-bener boro-boro ning nurutan para wali nurutan kiai ge kawalahan. Ieu lamun titah ceramah di lobaan kiai lobaan ngaleuleuteur ge ieu ya. Mik tulusna teu dibayar. Nang tinggal truk na bae. Teta kitu para dulur sadaya. Eta langit aing ge boga cek langit Baitul Ma'mur parantia juruhul malaikat jarah ka eta Baitul Ma'mur para malaikat bejana mah sapoena teh jarah eta malaikat ka Baitul Ma'mur 7.000-an. 70.000-an teh telok palikan deui. Tah kitu ge cek bumi li anna sayyidal mursalin wa khotiman nabiyyin fi karna sabenerna gustine para rasul jeung unang panuntungan para nabi aya di kami saha kangjeung Nabi Muhammad sallallahu alaihi yeuh nu dicaritakeun Isra Mi'raj nabi urang nabi pangakhirna Nabi Muhammad sallallahu alaihi ngabenerkeun bapak ibu sadaya bahkan Nabi Muhammad nabi akhir zaman bener. Batur mah kuari geus rame-rame gapatar, batur mah gerakan pajar nusantara, nabina Nabi Musadek. Urang dieu neuk ilmu moal ka dinya. Weh, doang nu heueuh pang moalna. Kula teu deuk ngajak leutik-leutik acan. Ai moal kumarah teuing? Ai endek kula mah jauh kumarah teuing. Moal-moal ilmu ka Musadek moal. Kamari memeh Musadek aya Mirza Ghulam Al-Ahmadi agamana Ahmadiyah. Moal ilmu keneh bae moal. Lamun ti ditu ti Jakarta aya serangan ka dieu mawa mobil Innova, Kijang Innova dibikeun ka bapak-bapak, titah neken asup ka dinya, moal neken moal. Innova dijibikeun ge, moal daek moal. Bu mahal ieu Islamnya. Diojolkeun jeung Innova teu bikin, teu dibikeun-bikeun. Kunaon aing ngojek meunang 20.000 teh salat dohor. Aya bae. Mahal teu dijual, lain murah dikecer. Atau kodote ya tambal ngaco aing ngalawan bae menang dikodoan cenah tah mah ku kodok-kodok itu pamajikan batur ge menang dikodokan. Mudah-mudahan bae kasalahan urang dihampura ku Allah amin ya robbal. Eta mah ngodo bari jeung haja hese rumusna. Tah teruskeun ngajina. Kuma ngomong kangjeng Nabi aya di bumi pasakata ti sama'u langit repeh teu bisa jawab sebab kangjeng Nabi mah diimbangkeun jeung surga bagus kangjeng Nabi diimbangkeun jeung kursi emas ranjang kancana bagus kangjeng Nabi karena kangjeng Nabi mah abdulul makhlukot pangutamana makhluk katana ciptaan Allah adalah kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi teruskan.
Lain mobil maksudnya. Sina lempang kaditu teruskan. Aya mobil kaditu. Lain salah mobil, salah urang, mobil mati bareto geus jalan. Ieu nyin panggung diharepun mobil, diharepun jalan mobil. Kula mengenahun ceramah aya mah mobil eureun. Cik batur kuna eta ka haji cenah ceramah reg-regan. Atuh yakin diharepun aya jalan nih. Lalu mobil heula. Jamata ibu ge dedeukeun ku kula mah jeung bapa-bapa aya mobil mah lain ka kula ka diajakna mobil. Bener-bener. Tah langit repe teu bisa jawab munajat ka Allah ilahi anta ya robbi he Gusti Pangeran Abdi Gusti anu ngaijabah kana doana anu madarat jeung sangsara kunaon ceuk Allah mu langit maneh maneh sangsara Kangjeng Nabi aya di alam dun mana teuing abdi bungahna lamun ka sorang kasabab fa ajab Allahu ilaiha ngaijabah Gusti Allah kana doana langit fa uha ila Jibril mere wahyu ka malaikat Jibril ceuk Gusti Allah Bril aya naon Gusti bejaan Israfil Mikail Israfil Ijroil maneh eureun heula aktivitas sadaya maneh kudu turun ka alam surga hayu urang turun deui ka alam dunya angkatkeun Muhammad minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa hatantaha ila Sidratil Muntaha ararapal sadayana ge sakedat netra malaikat menebus angkasa langsung datang ka surga. Malaikat mah di mana diparentah be langsung. Beda jeung ibu-ibu, lamun diparentah ku salaki. Kumaha cek salakina? Nok, tai kotok ke heula. Salakina nek dahar, kumanehna mah kalah di luar. Aya urang dieu nu kitu aya. Kadang-kadang salaki mah dahar kadua ucing, aya nu kitu. Kumanehna mah di luar jeung babaturan ngobrol pusing. Malaikat mah langsung sakedat netra. Barang datang ke alam surga papanggih jeung buruk. Eta buruk jumlahna arbauna alfa burukin 40.000 buruk sedang yarta una piriadil jinan pada nyampal di patamanan surga. Reok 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 nyampal. Sugan kula mangeun di surga bae nu nyampal horeng di musola ge beak weh. Nyara rampal buburokan meureun. Kula mah teu nyampal na mah ku teu diberena naon. Kieu bae ki. Buruk buruk. Aya hiji diantarana buruk nu 4.000 buruk teh 40.000 buruk aya hiji anu siga hina di alam surga ditoel ku Jibril. Hei rok lain anrok lain kunaon ai batur bungah sia susah jawaban buruk aing teh Bril baheula tukang mawa kokolot agama di negara Samsuria ka Saudi Arabia saha kokolot agama anu nyekel agama Islam Nabi Ibrahim alaihi ieu urang rido di agamaan ku agama Ibrahim rido tah lamun gapatar mah agama Abraham ai urang mah agama Ibrahim dijerkeun sebab urang diparentah ku Allah dina Al-Qur'an kudu kana milah Ibrahim summa auhayna ilaika anittabi' millata Ibrahim hanifa atuh tengenahan atong diondang ka rugi rugi. Heh, korek kuping bae ngeunaheun. Disiaran ngaco. Ngeunaheun mah. Eta pamajikan ka parabaraban teu ngeunaheun mah. Bener teu? Aing. Kumaha ulah dariukna sendal teu ngeunaheun. Pindah, pindah. Hareng urang teh ditingali dina kitab tafsir Munir karangan Syekh Nawawi Tanara wa kana Ibrahimu abamilah wa Muhammadun abal iman ayana Nabi Ibrahim bapana agama lamun Nabi Muhammad bapana iman nu mantak salat urang teu meunang ditinggalkeun ka Nabi nu dua mah biasana sok dina tahiyat maca Allahumma sholli ala sayidina mu wa ala ali sayidina mu kama sholaita ala sayidina ib wa ala ali sayyidina ib sugan di dieu mah kama sholaita ala sayyidina daud gitu henteu-henteu sarua ka Ibrahim sarua eta buruk
ngomongna aing tukang bawa Ibrahim. Ibrahim memeh Muhammad geus ngomong ngabela negara, henteu mamarahan ka pejabat, teu mamarahan ka masyarakat, teu mamarahan ka nu kabaca ayat. Kabeh ku Nabi Ibrahim mah anak incu didoakeun, miwiti ngadoakeun nagarana. Bejakeun doa Ibrahim baheula bejakeun. Cek Nabi Ibrahim, Rabbi ij'al hadza baladan amina warzuq ahlahu minas samarat. Kita cek Nabi Ibrahim, kurang mual kaharti saparo mun teu bisa ngaji tafsir. Rabbi ij'al hadza baladan amina, ya Allah, jadikeun ieu nagara-nagara anu aman. Aman tina kabanjiran, aman tina kabakaran, aman tina kapalingan, amin ya robbal. Iya di dia negara aman itu iya. Alhamdulillah. Sengnaun motor tipoting di kaimah kena aman mah. Nggak bohong lah. Di malingping mah gede rumah sa negara nate aman. Asal wanci isa kaimah motor. Ayak nurosak mas yuna. Selain di kaimah kun, di kakamar kun. Di luar, di kamar, salakina, pemajikana, motorna. Nggak goyak, medi ditu jerok. Aju salakina tengah poting tiris. Ngerengkol, isu ganta kena bitis bikang, orang kena kenal pot. Ting torek aing mah gurayang gurayang suganta tali kutang horeng tali gas eor be motor kabur gas eueuh nu maling mah lamari ajur ka teubrang eta lain cocok-cocok teh lamari ajur ieu kudu cocok-cocok itu Rabbij al hadza baladan amina warzuq ahlahu minasamarat, ya Allah, rejekian ahlina tina buah-buahan. Lumantak di Mekah mah loba buah-buahan, anggur, apel, jeruk, lengkeng, bener teu buah-buahan, buah mangeunah, buah nanaon ge aya, buah lamoteun aya, buah lamoteun aya, buah naon, buah kadu, buah kad aya, buah tereuyeun aya, buah naon, buah kacapi aya. Aya buah gayam menaya, buah naon, buah jengkol, buah cau, badog. Aya rendeng kenen aya, buah naon, buah bitis, buah bitis. Aya cabak kenen aya, buah naon, buah pohdei. Kumarata yang ingat tamu dinu poek ya. Warjuk ahlahu minasamarot, rejekian ahlina tina buah-buah. Tecukup ku aman jeung subur mahmur gemah rapah loh jinawi. Tah. Nabi Ibrahim ngadoa deui nu kadua kali, bejakeun doa nu kadua kali bejakeun. Cik Nabi Ibrahim, Rabbi ij'alni muqimas salati wa min dzurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Rabbi ij'alni muqimas salat, ya Allah, jadikan aku orang yang sanggup mendirikan salat, jadikan abdi jelema nu daek sol. Bukan hanya aku akan tetapi duriati anak cucuku, lain urang wungkul anak incu urang ge supaya daraek sol. Jaman kiwari lain saeutik indung bapa mah salat, anak mah maksiat. Aya ka dieu ge nu kitu aya. Lain saeutik indung bapa mah mencet tasbih, anak mah mencet HP, aya nu kitu. Lain saeutik indung bapa mah maca Quran, anak mah SMS-an, aya nu kitu. Terus sagala aya. Lain saeutik indung bapa meminta ka Allah hayang kabeli tanah, anak mengagurai yang kakolot hayang ngajual sawah. Mali motor, mali motor, ampun. Jabi kang napan kuari mah cinta kenal pot. Nu bawa motor we dong napan gagahna we di alam dunya. Budak santri mah teu ditarima ngalamar oge. Kumaha ngomongna cik Bikang, aing kawin ka santri masa depan surem. Geudu surem ka santri daripada batur nu poek pareum ngaco. Meus nu surem mah bisa ditataran. Barang nu pareum. Pokoknya jelema teh masa santren mah aya di jalan leueur mah bisa nanjak neang laneuh, mana nu cepak mundur di masjid. Aya di dieu geu nu mundur aya. Lain saeutik. Nah eta kitu para dulur sadaya. Cek Nabi Ibrahim, Rabbij alni muqima salat, ya Allah, jadikan aku orang yang sanggup mendirikan sol. Ieu dina malam ieu teh peringatan sol. Wa min duriyati. Rabbana wa taqabbal du'a. Ya Allah, terima doa. Kenapa Ibrahim meminta kepada Allah ingin diterima doa? Karena orang yang mulia di muka dunia bukan pejabat negara, bukan pengusaha, bukan orang kaya raya. Siapa yang mulia adalah orang-orang yang diterima doa. Mudah-mudahan doa kita bersama diterima oleh Tuhan yang Maha Kuasa. Amin.
ya Robbal. Doa nu paling mana nu bagus, dejak kentong. Cek Nabi Ibrahim, Rabbana ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina yauma yaqumul hisab. Rabbana ighfirli, ya Allah, ya Tuhan kami, ighfirli, ampuni dosaku, bukan hanya dosaku akan tetapi waliwalidaya dosa ibu bapakku, bukan hanya ibu bapakku akan tetapi walil mukminin saudara-saudaraku, bisi masyarakat baroga dosa, nujara dipangkat baroga dosa, pamuda-pamudi baroga dosa, tukang senso tukang ojek boga dosa, anus adayana dulur kula saagama, mudah-mudahan dihampura dosa. Ya Robbal, baroga ieu dosa baroga kabehan. Nek ngalaan bae terus. Kudu ngalah dosa. Jahirup keneh mah boro-boro masyarakat biasa, kiai ge baroga dosa, bener teu? Mudah-mudahan urang boga dosa bisa dihampura, amin. Ya Robbal. Nah, jalamun jelema teu ngalah dosa mah jelema pae. Pae jelema mah. Lamun cek ahli tasawuf ningcak kana tanah batur beunang ngikitiran batur ditingcak urang teu bebeja teu menta halal nanggeus dosa. Mah teu nabang urang. Kula timaling ping ka dieu nan tanah kula nu ditingcakan. Bener? Nah, ayeuna sireum urang ala suluh, dek sireum ka bawah ti itu ti leuweung ka imah urang, kumaha lamun sireum teu bisa balik sasab ka imah na ka ditu. Dosa deui bae. Hahaha, bade diomongkeun. Geus lain itungan lah jelema nya ombe mah beak cau batur beak nangdeur batur ye. Aya nu kitu aya. Geus lain itungan deh anak mah kamana-mana baik, anak me dikerem, anak kebo dikerem, anak kotok dikurungan, anak jelema mah tengah peuting dikeparaya nu kitu aya. Aing dosa deui baik. Mudah-mudahan sadaya wasilah ngaji ayeuna dihampura dosa, amin. Ya Robbal. Tah, kembali kana buruk. Cik buruk aing baheula tukang nyandak para anbiya, Nabi Ibrahim ngaranana ti nagara Samsuria ka Saudi Arabi. Aing ku hayang ka sorang amat papanggih jeung anak incuna ngaranana Nabi Muhammad Nabi akhir zaman. Kumajek Jibril marhaban ya buruk, kabagian eh buruk, kami nu mantak datang ka angkasa, maksudna kami datang ka surga, kami nu kajemput salira, hayu urang bekerja sama angkat Muhammad minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa hatantaha ila Sidratil Mun. Langsung Jibril turun bawa buruk, gancang beri wayat namual disambung kabe. Cek kiai anu geus ngarti, panil ka haji loba nu ditunda, jor teuing japenitia ge telok dikadieukeun kabe. Eueuh buktina mah saparo ge. Kula ge nyar nu pentingna bae, jak haji cendak pentingna ge ngencai-ngencai-cai. Kula ge ngaji nyar nu penting bae. Nah, datang ka handap penting, Nabi keur di mana Nabi keur dihijir Ismail digapit ku mamangna Sayyidina Hamzah, dicandak ku Jibril, digotong beung jeung Mikail Israfil, dicodong dicandak ka sumur Jamjam. Barang datang ka sumur Jamjam, Kangjeng Nabi dibanjur ku cai ditudel heula tina dadana kana bujalna, dibanjur ku cai tilu kali, kula ge nurutan. Hayang nginum hujan ge di dinya ieu mah disaungan, oh bos bos. Dibanjur tilu kali. Barang dibanjur, dibersihan Kangjeng Nabi dieusian ku tilu. Bejakeun hijina bejakeun. Hiji nu dieusikeun Islam, anu kadua iman, anu katilu ihsan. Tilu deui bae. Islam rukunna 5, iman rukunna 6, ihsan hiji, 5 jeung 6 11, tambah hiji 12. Lamun iman teu endah teu ngarukun, Islam teu endah teu ngarukun, jeung ihsanna eta jelema cilaka 12. Aya di dieu nu cilaka 12 aya. Ting torek. Cilaka doa aya bae di dieu mah dasarna ge. Jelema keur dicampur ieu. Doang lauk tina situ beunang namplokkeun kana ember, aya buyur aya naon. Tabengke mah diseleksi ieu diendah-endahkeun, mudah-mudahan kabehan sing dibaguskeun ku agama, amin. Ya Robbal alamin. Tah, barang tos kitu kumaha? Tos Islam iman jeung isla ihsan, dieusi deui ilmu, hikmat jeung hilman, tilu-tilu tumpukanna mah terus. Ya urang mapan kabeh oge dina agama Islam lolobana lah tilu-tilu. Eta mantas salat be urang maca istighfar astagfirullah aladzim aladilla ilaha illah wal hayyul qayyum atubu ilaihi min jami'il ma'asi. Sabara kali? Tilu kal. Ngan di dinya mah minimal sakali
adnal kamal pertengahan tilu kali, maksimal atanapi al kamal cek agama na 11 kali. Nyadangan saha nu sakali, nyadangan nu hayang ising mantare tilu kali, nyadangan jadi imam cek Imam Ghazali fal yukhofi pringenkeun jadi si makmum aya nu hayang ising, bisi makmum aya nu pusing, bisi makmum aya nu dagang, bisi makmum aya nu berjuang, fal yukhofi pringenkeun keur mawa batur ulah popohoan kitu. Tah aya 11 mah nyadangan nu jadi kiai, ulah nutur-nutur batur budak laloni, kumaneh mah kudu boga rumasa jadi kiai, batur sare ge kumaneh mah kudu nyaring jak kiai ieu, batur endung maca Quran ge kudu mah kudu maca Quran, batur endung ngaji ge kiai mah kudu ngaji, kudu rumasa jadi kiai, bener teu? Iya mah aya sedekah batur pangheula anarima, aya ngaji pangbeletna. Cocok-cocok bae teman nu hewa ka kiai nu kitu. Cocok, cocok. Ya ampun, gimana ting lo panai cocok kanun. Teruskan ngaji, teruskan. Nah, barang tos gitu diosian-diosian, tek dirapetkan deui karena asalna, terus dicapkan nabian, aya dina balikat Kangjeng Nabi, khotaman nabiyin, panungtungan para nab, para nabi, tiiraha, Kangjeng Nabi nubadio mata, bejana cek Kangjeng Nabi di akhir zaman bakal aya 30 jelema nu ngaku nabi di luar perintah Allah. Sebab Kangjeng Nabi di turunan Al-Qur'an mantas Isra Mi'raj teh turunan Al-Qur'an 22 tahun 6 bulan, pertama turun Iqra, pangpaderina turun Al-Yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu 'alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islamadina. Nah, tah Kangjeng Nabi dicap kanabian. Tos kitu dicandak deui ka hijir Ismail, turun ayat Quran, bejakeun Quran, bejakeun. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsal ladzi barakna haula alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Cak urang nama kieu subhana maha suci Allah, asra ngaberangkatkeun Allah bi abdihi ka abidna lailan di waktu peuting min ibtida kauluhu min li ibtida il goyati mimiti di Masjidil Haram ila intiha datang ka Masjidil Aqsa ala di barokna haulah nu dikarepkeun ku ala di barokna haulah dikawali diiringi didampingi ti hareup aya Jibril ti buri aya Mikail belah katuhu aya Israfil belah kenta aya Ijroil behandapeun Kangjeng Nabi aya tonggong buruk barokna haulah doangna kula ge lamun lempang limaan mah kitu saperti Kangjeng Nabi ka genepan manehna doangna ludeng lamun kula lempang dihareup aya indung diburi aya bapa belah katuhu mitoha bikang belah kenca mitoha lalaki dihandap aya pamajikan najan poek geludeng. bener tuludeng barokna haula linuriyahu min ayatina cak Allah kami nek nembongkeun ka Kangjeng Nabi satengahna ayat kami perilaku di muka dunia anu bakal baaya balasanana di akhirat jaga innahu sabarna Gusti Allah sami'u anu ngupingkeun basiru tur ningalikeun berangkat Kangjeng Nabi beserta buruk jeung sapara kanca malaikat minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa antara haram jeung Aqsa papanggih Kangjeng Nabi jeung 5 kali pangeureunan nuduhkeun naon dilalatan nuduhkeun kana sapoe sapeuting umat Kangjeng Nabi kudu 5 kali eureun Kangjeng Nabi beuri salat urang oge nalika eureun kudu barisol salat aya di malingping mah anu eureun be salat mah henteu aya nu kitu aya di dieu ge ngadenge adan wancidor Allahu Akbar anu ngoyos oge gancang mancat kana galengan brak-brak kasusukan birit banget di kumbahan terus langsung kaca kanan kasaung babacakan der ngawadang rep hees aya nu kitu di dieu aya mana jelema mana heh
aya bae keur jelema araraya ieu ge geus araruh mah eueuh. Eta Kangjeng Nabi lima kali eureun, eureun ka hiji di Masjid Mekah, nya di Masjid Madinah, eureun kadua di Baitilahmi, eureun katilu di Tursina, eureun kaopat di Madyan, eureun kalima di Baitil Maqdis. Nuduhkeun urang salat kudu lima kali sol. Inna salata kanat 'alal mu'minina kitabam mauquta. Inna salata sabenerna salat kanat ayana eta salat 'alal mu'minin ka jelema mukmin kitabam mauquta dipardukeun setiap waktu. Ku urang diitung waktuna, salat dohor tengah poe, salat asar balik gawe, salat magrib reureuh cape, salat isya meme sare. Bener? Salat subuh hudang sare, mun ku urang teu dipigawe, kakalah marene ewe, ku malaikat diteke. Aya di dieu waktu subuh marene ewe aya. Lah baris dikang nu ngaku jak kumanehna di parene. Pardu setiap waktu eureun ta Kangjeng Nabi lima kali eureun antara Madian jeung Palestina Kangjeng Nabi manggih 17 papanggihan dilalatan nuduhkeun eta nu 17 papanggihan anu lima kali salat didirikeunana 17 roka 17 roka survei membuktikan betul apa enggak salat dohor sabaraha rakaat opat salat asar opat jeung opat, salat magrib, 8 jeung 3, 11 salat isya, 11 jeung opat, 15 salat subuh, 15 jeung 2, akur teh 17. Lamun teu kitu salah henteu. Pernah kula manggih salat, salat subuh jelema 4 rakaat. Ngageblek bae ngarendeng jeung kula, ditoel mantas salat. Heh, dia salat naon? Salat subuh cenah ka haji, sabaraha rakaat? Oh, cenah abi 4 asana cenah. Pancik kula dia mah ngaleuwihan aing-aing geus bisa ngajingeun dua. Teuing aing cenah jeung pangeran ieu uji-ujian teh. Jelema dusun hewe aing mah ujian. Hareng kudu dua roka. Maka salat subuh mah kudu kaprah kaprah batur. Bener-bener 17 rakaat salat Allah janji ka umat 17 rakaat bakal nyalametkeun umat tina siksa neraka. 17 rakaat nyalametkeun umat tina siksa neraka. Beda lamun 17 Agustus mah Indonesia mer lain doi tang. Akur-akur. Salat Kangjeng Nabi liwat papanggih jeung ifrit cek dina kitab cek urang namah jurig jurig eta loba jelema nu nundung salat subuh kaganggu ku jurig ku setan nundung sedekah kaganggu nu hayana nunuk ngaji kaganggu lain saeutik jelema batur mah ngondang kiai batur mah ngaji kumaneh menyetel TV aya nu kitu aya. Eta ge bonang ku jurig. Ieu mah nu ka dieu sesa jurig ieu. Loh, hong disesakeun ge urang teu digayem ngaco. Bener-bener. Sugan bae terbahun jurig nya. Tah kitu para dulur sadaya. Jadi 17 rakaat teh nyalametkeun umat tina neraka. Mudah-mudahan urang salamet sadaya amin. Ya robbal. Kumaha cara ngaruksakna eta jurig supaya ulah ngagoda ka manusa? Zaman Kangjeng Nabi mah dibaga dipagahan ku Jibril. A'udzu biwajhilahil karim wa bi kalimatillahi tamati la yujawijuhunna barrun wala fajirun. Ngan urang mah loba nu teu bisa, cukup ku ngucapkeun a'udzu billahi minasyaitani. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil tarimu eta manuk itu tarimu mudah-mudahan bisa manfaat ka sakabeh umat amin ya robbal. Liwat Kangjeng Nabi papanggih jeung nu panen panen teh can ieu ka dieu panen panen eta di zaman Kangjeng Nabi mah aneh panenna eta jelema tanur harita ngoyos harita
marit harita panen digebot harita di dia moal aya. Moal aya nu melak pare harita langsung buahan moal, bener teu? Jok kudu sare heula urang, kadang-kadang mah urang mah geus reuneuh di dia pamajikan pare macan reuneuh-reuneuh. Aya nu kitu aya. Aneh cik pare miheulaan aing ieu dia mah tanurna. Ai itu mah pan tertentu ti borang doang, pan di dia mah borang penting gedaekeun bae. Tah, ai eta mah aneh, luar biasa. Tanur harita, ngoyos harita, panena ge harita, beuri jeung luar biasa. Lahan mikeun meunang sakarung, kunaon ai dipanen meunang 10 karung, aya nu meunang 70 karung, aya nu meunang 700 karung, aya nu meunang 7000 karung, aya nu geus teu kaitung. Wallahu yudha'ab limayyasha. Luar biasa. Cek Kangjeng Nabi man haula ya Jibril, sa eta Jibril nu kitu. Cek malaikat Jibril haula umat tuka, eta rombongan umat dia. Urang mana? Urang tapen jeung sakitarna. Urang tapen. Sa jelemana Jibril? Dibacakeun Qur'an ku Jibril. Masalul ladzina amanu yunfikuna fi sabilillah. Eta misil-misil contoh-contoh jelema-jelema anu infak hartana di jalan. Oh, mudah-mudahan ya ibu-ibu, bapak-bapak, para pemuda anu ngainfakkeun hartana dina kegiatan ayeuna, mudah-mudahan ku Allah dilipat ganda. Mudah-mudahan jadi wasilah salamet tina neraka. Mudah-mudahan ke depan leuwih aya kamajuanana, baik ekonomina, persatuanana dina bidang keagamaanana, wasilah sedekah ayeuna mudah-mudahan jadi jembatan ka surga. Ya Robbal, nu paling gede eta ongkos ka surga mah masantrenkeun anak. Masantrenkeun anak. Lamun anak sampai jadi kiai, saumur hirupna ganjaranana dibagi jeung nu ngamodalan man sana sanatan hasanatan palahu ajrun wa ajrun man amila biha. Tapi zaman kiwari kadang-kadang geus teu hayang anak di ka pasantrenkeun. Bener teu? Basana teu kamodalan, teu kabiayaan, sakola teu kamodalan, masantren teu kabiayaan, aya anok nu ka pabrik kunaon ngagadekeun ka lapaheulan. Aya nu kitu. Aya bae nu kukumaha ge di dieu. Lengkep-lengkep teuing ampun. Eta kitu para dulur sadaya. Lewat Kangjeng Nabi aya nu dipekprekan sirahna, geprek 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 acak-acakan polokna. Saha Jibril nu kitu, umat dia tageh. Cekang pucuk malaikat Jibril, saha jelema na ala di atas sakolor usahum ani sholah, jelema anu berat sirahna dipake sol. Leuweung kolot lo bakaso, eueuh salak-salak acan, beukin kolot beukin ngaco, telok salak salat acan. Nan aya di dieu nu kitu aya. Asam kandis asam gelugur, ketiga asam riang-riang, menangis di pintu kubur, teringat badan tidak sembahyang. Aya nu kitu aya. Cek budak kasidah, kunang-kunang terbang melayang, terbang tinggi di atas duri, jangan kau senang-senang ninggal sembahyang, itulah menyiksa diri sendiri terereng. Aya nu telok salat aya. Abu Bakar nyolatan jelema nu telok salat, nangtung jakula ge cangkel deui. Jeung goreng deui nyolatan mayit beuri hideup mah. Abu Bakar nyolatan jelema geus dipocong neuk di salatan jelemana telok salat. Barang Abu Bakar neuk maca takbir, Allahu Akbar, teu tulus maca takbir, kunaon mayitna usik. Cikula lamun aing imamna nyamer aing ge. Moal teu hayang aing luludeungan ka nu pae. Aing mah jeung pamajikan hees di kamar, ulah aya anak, ulah aya mitohage lamun pada hirup ngaran paeh masalah saurang teu hayang aing duaan bae. Bener. Sarua jeung urang dia sarua. Neh eta Abu Bakar neuk nyolatan mayit, mayitna usik-usikan. Abu Bakar jelema ludeungan, luhureun ti para wali. Wali ge geus la kaupun alaihim wa lahum yahzanun, ala inna auliya Allah la kaupun alaihim wa lahum yahzanun. Eta mah Abu Bakar sahabat Rasul, geus eueuh kasusah eueuh kasieun. Tah barang eta mayit ku kurumuyan ka jamaah heh jamaah bakal dia pangebung nuk golok nuk kayu nuk batu ku aing dipodaran ieu naon ieu ai diguar di dinya diguarna pocongna lain mayit nu usik-usikan koreng orai gede orai kurumuy ngecerotan mata mayit jeung celikna huntuna ge diuyeg-uyegkeun pantesna kitu tendulannya kula ge ai eta ku kurumuyan ngina naon ai tengina naon mah
jadi gawe meureun. Barang diangkatkan ku Abu Bakar nek digebung, podar dia kuaing. Kumaha eta orang ngomongna? La ilaha illallah Muhammad Rasul. Ngomong orang la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Cik orang lima tadribuni, kenapa kamu mau memukul aku? Hei Abu Bakar, cik orang ngomong gitu. Naon dia nek gebugan aing? Dia salat na perintah, aing nyiksa perintah. Nek naon urang sarua pada anak buah kudu gelut. Ngobrol orang hewai. Cek orai, jangan cek orai gitu. Kuma Abu Bakar jasin direngkol ku orai. Cek Abu Bakar, dame. Lain cana rai, iya dosana naon. Henteu loba cek orai dosana mah. Ngenti lu. Bejakan hijinya, bejakan. Hiji tariku sholat. Jelemana iya lain toloba nu nyolatan. Ngendi alam dunyana kumanehna tenok daek sholat. Telok daek sol. Sholat. Doang jelema tobeki kasangu dibere sangu. Didahar moal. Jelema telok sholat mana jenuh nyolatan lo bagi moal napak. Moal napak. Jelema telok ngaji diajikan gak menang di alam kubaturna doang. Kok kemana moal datang. Jelema ngedulil. Bener-bener. Nah gitu. Ayo nukaduana naon cenah rai. Nukaduana mani ujakat. Boro-boro kumane nu ngajak kubatur gak dimani dicarek. Koret atas yeta kumad mereng kecap jahe hewain. Ayo nukatiluna on rai, nukatiluna lam yasma kalamal ulama, batur-batur pangajian, kumaneh makalah dangdutan. Dan ayah di dia nusok itu ayah. Cik Abu Bakar eureun burung aing cenah capek. Aduh aing awa kanan yang nginum deh nginum deh. Hei capek ulah dianggap tuh capek, bu ngawangkong jung orang iya ngajo. Tapi aku lama ato, lamun ceramah uoh ingonan, sebab aku lagi ngulikan batur ayo ingonan sok mahal. Borongan tenang ya mah, ayah penitia ya, batur geneng klang murun. Kumaha digawe nak kaharti tante. Ayo dulu tak kaharti yang ngopir aku, jaku mah derek dekanginan, tak kaharti derek dekan, wedan karumane. Kaharti murun iya gini, teruskan kan yang ngajina teruskan. Nah, etak itu para nusa daya. Loba deh papanggihan mah. Aya nu kapanggih ku panggih Nabi pianehun. Jamaah rombongan terus ngaharupan sangu kungkal lauk pungkil. Berijeng sangu nage, oh beri sengit. Ay belah dia mah sangu na berijeng bau berijeng lauk nage geus atah kene. Ay gedewek kanu belah dia bae kanu atah jeung kanu bau. Ucik kangjeng Nabi man haula ya Jibril sa tajal mah dusun-dusun teh. Beri lain eta nu asa kalah nu atah nu digayeman. Buka etake umat dia sarua bae cina. Saha jelemana muncak urang tapente ama cina kacai kaci mandiri cocok kele rambang bae lalaki jaman kiwari boga ewe nganjang bae. Ayah nu gitu ayah. Ayah nu asak nges di akad nikah ke nges di cangred ku urang tadi garap-garap mana nu atah di toongan bae eler. Tain cocok-cocok dae. Eta menuk itu dicocok-cocokkan ya. Naudzubillah min dalik. Loba deh papanggihan mah 17 papanggihan ngan kula pan ye capek ye capek. Karena kula ti muncul ngaji kudu lepas di ka Bogor muter geus sabaraha puluh peuting buaya. Doa-doakeun bae kudu lurus supaya aya kakuatan. Balikna supaya diongkosan. Yakin yakin kumaha neuleuan ge hanteu ngaco. Yakin kumaha yakin. Tanya undok, tanya tuh undok. Hirup sadi berenai ya. Baru-baru katapen, sarangkas bitung keneh jengkula. Kula mendi onang BK Jakarta. Orang Jakarta penitian nanya, Pak Kiai kalau ceramah di Jakarta harus berapa sih kami bayarnya? Aduh, cikula hebat dia bahasa nama ya, nanya dan kain. Cikula ulah uji-ujian aing. Yang main biasa nage ngaji ya, beri jeng santri. Yang telok ayat tarifan, telok ayat patok-patokan. Sadi berenai bayangan ulah letik teing. Eh, sing goreng etan ini-ini, make calana letik teing. Aki-aki make cadana leutik teuing eta kanyut kadua kadieu kadieu. Bener teu? Sing mejehna. Sing me. Nah. Eta kitu para nusa daya.
Bapanggih Kangjeng Nabi terus jeung 17 papanggihan. Nu pentingna bae lewat Kangjeng Nabi ti Madian menuju Palestina, didinya aya Masjidil Aqsa menuju salat anu kalima kalina. Tadi tunda buruk di luar, malaikat Jibril adan, terus barang dan malaikat Jibril karumpul jamaah 124.000 nabi 315 rasul 25 ulul azmi sadanya kumpul di jaman Nabi Adam kene. Terus kadinya terus para malaikat kumpul, beres kumpulan, beres salat dua rakaat, tah jol tah aya nu komat saha malaikat Mikail. Allahu akbar, Allahu akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna muhammadar rasulullah, hayya 'alas salati, hayya 'alal falah, qad qamatis salatu, qad qamatis salah. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Narangtung jamaah kabeh ngan uah awakan roh narok doang anu aya awakan ngan Kangjeng Nabi Muhammad uah imam anu aing imam teh pada waktu harita Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi saanu ditahna malaikat Jibril karena Nabi Muhammad mah masih aya di muka dunia jadi imam nangtung jagoreng imam diuk mah aruh aing kebara kali nangtung yo aruh barang Kangjeng Nabi nok jadi imam ngalio kakatuhu jamaah penuh ngalio kakenca doang kula bae penuh ka ditu Kangjeng Nabi di Mekah nan di ditu di Palestina ngomong memeh maca takbir sau sau supupakum wajadilu pan di Mekah mah kitu kadenge kukula mah keur anyaran keneh ka Mekah teu ngarti bahasa Arab kadenge kukula mah cau cau asup-asup kan tilu-tilu cikula mah atuh meneng berkat aing ti masjid ieu. Atuh dedengian ieu tah mah dedengian jelema teu ngarti. Aya eueuh cau. Pirak wae aing mah kiai ngomongkeun kuat eueuh cau-cau aja. Da kitu eta. Horenganan tujuan Kangjeng Nabi mah lain cau-cau, sau saruakeun sawaun. Sau saruakeun supupakum barisan maraneh aja dilu ulah bararengkok jalamun ieu mengkol barisan engke nu hareup buri teuing meujeuna sujud engke eta jubur urang dihantem ku tarang batur nyuntrul leuhung lamun lain lebah imam lamun lebah imam nu ieu kasuntrul nyurung ka ditu atuh ngusruk kabeh bener-bener saruakeun. Lanjut Kangjeng Nabi beres ngomong sau-sau maca takbir Allah kumpulan tilu tadi teakos lu tak rudain Allahu akbar ta maca anca bismillahirrahmanirrahim tinau doa udu billahi minasyaitonirrajim bismillahirrahmanirrahim ngeri harus kana tina alhamdulillah di Mekah mah ngan engke dina alaihim diwakop ai urang mah tina bismillah engke dina alaihim ulah diwakop sebab sabul masani tujuh kali ngalem ta Kangjeng Nabi mah tina alhamdulillah alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Waduh wayah kuari geunyeuh nu amin ai mirasa malinna orang di masjid lina leungit geu maghdubi 'alaihim waladdallin tenyok ka mana tenyok cek makmum amin ulah urang pancena amin Allah ailina lilina parum kurang-kurang nu mantak imam kudu pilihan endah-endah lina. Ya ayyuhalladzina amanu idza nudiya lis-salati min yaumil jum'ati fas'au ila dzikrillahi wa darul bay' dzalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. فَإِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةُ فَانتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ وَابْتَغُوا مِنْ فَضْلِ اللَّهِ وَاذْكُرُوا اللَّهَ كَثِيرًا لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ
Wa idza ra'au tijaratan aw lahwan faddu ilaiha wa tarakuka qa'ima. Qul ma indallahi khairun minal lahwi wa minat tijarah wallahu khairur raziqin. Keren. Teu capek ngaco batur mangan ukur loh-lohan. Kumane? Salat ruku sujud terus beres uluk salam assalamualaikum warahmatullahi. Bret be aya mi'raj di luhur langit. Barang mi'raj di luhur langit taraje aya nomeran 10. Anu 7 pikeun ti langit ka hiji sampai ka langit ka 7, saterusna ka rob-rob terus ka mustawan oge ka sidrotil muntaha. Nu mantak hatantaha ila sidrotil muntaha. Naek Kangjeng Nabi liwat mi'raj mencet. Tek. Mun di Jakarta teh melip kitu mah. Urang dieu mah aya nu tanya hokalip oge dusun. Ampun neng salakina nu dusun marosa. Pamajikan aye keur eta mah beuh keur bobogohan mah dibawa ka mamah nangis boga geus eta mah geus kawin. Eueuh ka sawah deui ka sawah deui. Aya di dieu nu kitu aya. Kebon sawah mati ku nyorang geulis pamajikan dibawa ka kebon ye panggih panggih jeung kebo di mana kebo make lipen nya telok. ampun. Eka pemajikan batur meresep jaga relis. Sege pemajikan kumana enggak dipadenang danan dipariasi. Hideung kana halis sejo kana bibir mata koneng kana pipi beureum kana bibir diulas dina tarang kana tenggok goler kana rismang nong yutun menang nyumpit. Urang balik ti masjid deuleuh pemajikan doang burok we aduh bagor. Eta lamun kokolor pageuh dihantem ku peso eta. Bener-bener be. Atau pira aku teh kutak ada ngeon mah jamake Sony ya. Lumantak di kang sawakan ke supermarket ke ditu. Sina nele. Pemajikan kula me sawakan. Ayo no ka asup ke supermarket. Kuma cana ka asup na dorong dusun. Tanya ka asup-asup acan. Beja jeng lawang dia ya kudu geret-geret. Datang ke jero melinan cana ka beja duit na geletik. Hei dusun dia mah ulah ngautang dirinya temenang. Ngos di lemur bae ngabreg-breg tanya ka batur modal leutik dihutangan bae ku dia. Aya di dieu disok ngahutang bae ka warung aya. Ting torek aing mah ibalanya ka supermarket aing ngahutang ka warung deukeut. Heeh bae diomongan. Dan itu para dulur sadaya. Singka diteungkeun ka ditu keliling Kangjeng Nabi teuk bae naek ka langit ka hiji. Dipencet nomor hiji liwat babul hafdoh papangih di langit kahiji jeung bapak kolot saha ngaranna Nabi Adam alaihi lah nu mantak urang ulah cicing bae di imah komo beuri jeung teu boga ilmu mah sabaan ta kiai anu geus paeh dijarahan kirim ku Quran Quran surat Yasin kulhu palak dinas jeung sajabana anu masih aya di alam dunya tanya ilmuna mangpeng aya kene geus eueuh mah kiai nu kumaha urang bener teu dan abi anabi Muhammad geus geus ninggal alam dunia eta Nabi Adam dipanggihkeun ku Allah. Boga naon Nabi Adam? Boga syariat uruti surga ka India bisa kembali lagi ka surga. Ditanya naon hikmahna, naon elmuna cak Nabi Adam, maksudna Nabi Adam ta langit ka hiji. Nabi Adam boga syariat anu bisa berfungsi di muka dunia. Waktu turun ti surga ka alam dunia, Nabi Adam patala ku Adamu mirobi kalimat, diparentah salat dua waktu, dua rakaat salat subuh jeung deui mantah salat maca doa. Bejakeun doana, bejakeun. Rabbana zalamna anfu wa illam taghfir wa tarhamna lanakunanna minal khosirin. Saha jelema nu boga dosa maca doa nu eta insyaallah bakal dihampura sanajan diancam neraka insyaallah mualila bakal diasupkeun ka surga ya robbal. Cik ibu-ibu bener kaji leutik ongko eta manehna. Letik gawe gede untung. Doang Haji Salman sejam oge menang sakitu. Atuh ngerenyeng eta mah aya hartikeun dieu. Tidak ku teu ka harti aing mah. Cek ku maneh ogoan jeung dikang, ogoan dederek dekan jeung ngerenyeng leutik. Meunang keneh nu ngerenyeng. Sanggup teu dia ngoeng. Ngerenyeng nu meunang mah ngerenyeng. Bapak yang renyeng. Ibu-ibu dasar kumanehna nu sok dikerenyengana.
Naik Kanjeng Nabi ka langit kadua, papanggih jeung ulama baheula deui bae jeung Nabi ngaranana Nabi Isa alaihi. Nandi Nabi Isa, syariat Isa aya nu berlaku di Indonesia, di alam dunya, ka umat Nabi Muhammad ayeuna aya. Nabi Isa baheula ngadoa rupa loba rejeki, nu mantak rombongan-rombongan umat Nabi Isa kuari loba nu baraleungar di alam dunya. Naon ngadoana? Robbana angzil alaina ma'idatan minas sama takunu lana 'ida li awwalina wa akhirina wa ayatan minka farzuqna wa anta khairur razzikin. Baca kurang teu masalah, dina Quran dicatet. Ayana Quran. Il naik ka langit katilu, papanggih jeung Nabi Yusuf, nyadangan naon? Umat Nabi Muhammad bisi anu teu laku. Dikang teu pake karesep, lalaki teu pake kabogoh. Bacakeun ayat Nabi Yusuf, pang pake karesep. Id qala Yusuf li abihi ya abati inni ra'aitu ahada asara kaukaba wa samsa wal qamara ra'aitu hum li sa. Ararapal eta masihan ieu. Asihan tahu. Ngerenyeng asihan begitu iya. Ngerenyeng deh, ngerenyeng deh. Pandi medak haji loba ngaji ngerenyeng. Hei, nu cekas nage loba iya. Naik ke langit kaopat, papanggih jeng Nabi anu naik pangkat. Saka Nabi Idris alaihi salam. Pangcaritana diangkat, ditarima ku masyarakat, bangkal diangkat derajat, ceramah gecekas, kuma ngomong na, mantas sholat hajat, mantas sholat tahajud, ngomong ka Allah, wazkur fi kitabi Idris, innahu kana sodiqon nabiyya, warofa'nahu makanan aliyya. Tengetkeun, atuh teu apal mah yakin ku mah lain kiai. Menapal kumaneh mata kudu ngondang Haji Salman ka kudu-kudu ongkosanan. Kumaneh bae ngawak wak unggal sore gratis. atuh ge eta bener malain dituturu-turu kanon. Naik ka langit kalima, ka langit kagenep, papanggih jeung Nabi Harun jeung Nabi Musa alaihi salam. Nan alaya syariat Harun jeung Musa nu bisa dibaca ku urang, papadang ati. Naon dina Qur'ana Robis rohli sodri wayasir li amri wahlul uqdatam milisani yafqahu. Arah hafal ai di bejaan mah teu di bejaan mah Allah teu inget-inget teu inget-inget. Naik ka langit katujuh papanggih jeung nu tadi nyaeta Nabi Ibrahim alaihi gerewek be panangan Muhammad. Marhaban bi ibni solih ngomongna. Lain bi aki solih di, bi ibni solih. Anak soleh cak Nabi Ibrahim. Sebab Nabi Muhammad ma'incu Nabi Ibrahim. Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hasim bin Abil Manab bin Kusay bin Kilab bin Murrah bin Ka'ab bin Lu'ay bin Ghalib bin Fihir bin Malik bin Kinana bin Kuzema bin Mudrika bin Ilyas bin Mudor bin Nijar bin Ma'ad bin Adnan. Adnan turunan Ismail, Ismail anak Ibrahim alaihi. Arapa henteu. Hei, boro-boro 20 turunan kumane mampu kukah bapak kolot kita nyaho. Lain cendak ay abah sah bapana. Cek seorang ting aing Abdullah bae. Salemur bin Abdullah kabe. Tanya kukah bapak kolot-kolot aja. Barang panggih jeng Nabi Ibrahim Muhammad. Aya naon gusti. Ye aing kok kolot agama cek Nabi Ibrahim. Bejakan ka urang tapen. Bejakan ka urang rangkas bitung. Sekitar na urang serang Paneglang Sukabumi terus Bogor kaditu pokona mah sekitar alam dunya bejaan ku dia bejaan naon teuing teu nanaon teu masalah loba kebon kalapa teu nanaon loba kebon cengkeh teu nanaon ligar sawah ngan pacuan poho kebon surga kebon sur kebon surga sebab di alam dunya sanajan kaya raya imah gedong moal digandong motor Vespa moal dibawa pamajikan gelis moal diais bener teu. Naon jana gusti kebon surga bacakan kitu mantas sholat kalimat subhan walhamdu wala ilaha illallah wallahu la haula wala quwata illa billahil aliyil timu etabe waridan urang insyaallah bakal disalametkeun ti neraka bakal diasupkeun surga ya robbal. Panjang riwayatna mah moal angis 50 50 ting kula ngageblek di surga bae. Loba caritakeun nun.
naik ke rop-rop ke mustawan lapangan ligar, balik ke handap menuju Allah Subhanahu wa taala di mustawa di Sidratil Muntaha. Jibril mundur diantar ku malaikat mulukul mulku barang ngahadap Kangjeng Nabi ka Allah Subhanahu wa taala, ngomong Kangjeng Nabi di hadapan Allah, bejakeun caritaan Kangjeng Nabi di hadapan Allah, bejakeun cek Kangjeng Nabi sabarang kahadap Allah beri tawadu attahiyatul mubarokatus sholawatu thayyibatul tarimu kabehan ke dibejaan. Dijawab ku Allah, assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah mah teu mikiran urang dia, mikiran Kangjeng Nabi bae, assalamu alaika mukotobna ka Kangjeng Nabi, salam sejahtera untukmu ya Muhammad ayuhan nabi. Nan mikiran ka urang ngan Kangjeng Nabi karunya ka urang, ka umat anu di alam dunia anu berusaha yang selamat tina neraka yang asup surga, dibejakeun ka Allah ku Kangjeng Nabi, bejakeun ceuk Kangjeng Nabi, assalamu alaina wa ala ibadillahi sholih. Ayah dina salat itu ayah ka kuping ku Jibril, komunikasi antara Kangjeng Nabi sareng Datilahi Robi, nyaksian Jibril, kumacak Jibril, asyhadu alla ilaha ill wa asyhadu anna Muhammadar rasul. Tahiyat eta ngaranana tasyahud, ngaranana beres tahiyat uluk salam. Kula geus ngaji geus beres tahiyat mah pira kunu ngageblek ba. Hayang keneh urang dieu. Teu can cape. Teu can cangkul. Sanu capeun jeung cangkul. Atuh boga rarasaan euy hayang deui ondang deui. Ondang deui pada panjang umur kabehan. Mudah-mudahan umur urang ditambahan, dosa urang dikurangan, rezeki urang aya peningkatan. Mudah-mudahan kana agama sing ngarti kabehan. Amin ya robbal. Itulah saja yang saya sampaikan pada pengajian kali ini. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf segala kekirangan. Usikum wa nafsim bitaqullah wa lakum minkum salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.